Jadi penasaran teh manusia sikap kumaha pantasnya pengiye jima nah ki rupi tambah teh tedahna teh nyukurna teh istri di Jawa Barat teh atuh lamun kitu mah tadi hasil tadi hasiatna sikat tadi ieu pantes nanonya pengistri lain kudu diparebutkeun jimat teh berarti kudu diselamatkeun kudu ditanggeuy ku sararea supaya ieu jimat aya manfaatna ka Jawa Barat mah kitu kerajaan kitu gotong royong mencek urang mah. Ulah sok urutan anu ribut ti luhur lah. Jimat teh urang ku sararela. Kitu. Rawat ku sararela. Kitu. Lamun ge temennya eta jimat aya manfaat ka masyarakat Jawa Barat. Naon wujud eta teu apa abdi ge? Kela aya aya gejana teh di Sibong atuh. Kade lain paria nya. Oke dulu. Pesan hayu urang awangun Jawa Barat babarengan gitu nya urang bari pasea sagala rupa pagawean depan kumagung kana niatna lamun ayeuna niatna tos hade insyaallah dilaksanakeun hade insyaallah hasilna hade mudah-mudahan jadi sekali deui tah ieu ambu nomor 5 eta ambu di rikeuyah kita loka ya Abah Dadan Mas Dungki tah kitu pangetanya dongdang pamean midak Jawa Barat geus waktosna midak Mangga atuh nuhun pisan mangga dilajeng bade kulit teh jeung buta jing teh kumadina ya. Atuh nuhun ambu atuh.